Neangan jukut aing di mana euy? Carangking mah jukut ka. Kira aku kudu pare ku aing babadnya. Ieu lah deh. Nah, tingali teh. Nah, naon ieu teh karah parang deh ka ieu mah lila aing teh. Ah, kumaha cenah teh nu ngasongan ieu teh ari teh. Ah, jeung kieu ah kudu teh. Buka aing tah. Gancang lah. Meunang ieu teh kabedug kecilan teh. Tapi di dieu mah meunang ieu teh kabedug teh. Ngan kamana deui euy? Oh, ampun aing. Aing ulu da aing teh euy, da biasana kitu deh kah. Si Toto tah sok mau bako mah, ngan si Toto teh ari samper ka imahna euweuh cenah bejana ngarit teh. Ah ku aing teangan ku aing ngarit di mana ya? Euy ngaritna. Wah, itu geuning euy. Keun ku aing ah. Itu geuning si Toto teh. Kieu euy. Capek kiri kali ngarit teh. Turun lah jadi ngabakong tadi. Oh, naon? Biasa euy minta bako. Kebiasaan mah ada minta bako wae kali. Tuh keur bae. Sok lah aya. Ampun. Tas mana ieu teh? Ka dieu we ngaja bejana cek indung maneh cenah ngarit di dieu. Oh, gitu tas di imah teh nya? Di imah. Oh, heeh. Cuma tuh nyantai. Karon ngabako hungkul kali teh. Biasa yang udud aing euy ti penting mula yang udud. Bantuan mah ngaritna. Ah, moal kitu teh mah. Ah, iya kan. Ek nyetok bae tong. Nyetok naon teh? Nyetok uing soalna eueuh ieu teh. Ah, ieu mah meakeun pan ieu mah geuningan. Gaya lah, gaya. Loh bating kan? Moal, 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 moal bating. Loh bating. Moal, moal bating, kalem we, kalem, kalem. Saeutik deui tuh ieu tuh. Heeh, keun bae, keun bae. Da maneh mah talon pan biasa nih masuk babanaran maneh mah. Banaran naon ah. Naon we pan naon. Pan ngarit apa kawan ieu euweuh keur nganggur euy. Keur boga muning hiji aing nya ngarit teh. Henteu boga loba gitu. Keun bae. Ah, ku aing ninting saloba. Yakin ku aing ninting raya. Curiga aing euy. Wah, gabur rek meakeun bako aing mah. Ah, kajeun lah meuli dingke mah. Ini gimana teh? Ah, mantap tingnya eh. Ngeunah atuh ieu mah bakona ge. Lain bako cap nona ieu mah. Bako apel tuh rasana ge. Tok, eta maneh leung teu ngurus domba ayeuna? Henteu ayeuna mah ripuh teuing domba mah loba teuing. Oh, heuh kitu nya. Aya meuni boga sabaraha ayeuna? Mending teh keur hiji aing teh. Atuh kumaha tuh lamun etaeun atuh parokeun atuh ka batur anguran mah. Keur hiji-hijina. Curiga deh kasih gabung ieu ngomongna asa nu lain-lain deh ka. Kudu dirawatan bako ieu. Nah, naon itu tuh samun carang ka aing gitu sia mah. Ah, aing atuh mending pamitan we nya tila. Heuh jeung lah. Meakeun ieu mah bako teh. Ngomong-ngomong, papir make kur hiji deui deh ka ieu euy. Nya korek dibawa deh ka. Weh, gabung sia teh kadieukeun korek aing. Jeung papir dibawa kabeh. Korek aing dibawa sia. Naon henteu henteu. Henteu asli henteu. Awas ya gabung sia papanggih deui jeung rek dikadek parang mintu ieu tah. Eta puluk kieu dikadek ku aing. Anjir. Langsung ngebacok aing eta. Hei. Anjing banget. Naon euy? Tas mana? Ah, biasa we tas ulin. Sia mang udud ning. Biasa kita tadi geus eta deh kah, nyoro deh kah. Ngurus aing teh. Biasa si Toto. Toto. Heuh? Toto keur beunghar eta asa udud ning. Mere ka maneh? Eta mere deh kah, tadi dama 10 deh kah ngalindung deh. Heuh. Ngan ah nya sadua we dek teh. Ya pas eta uing namun menta dibere moal nya. Sigana mah bakat tadi kita bager. Bener. Cenah bae cenah mere eta mah cenah paribasana rek menta mah cenah kitu. Heuh. Ya kemarin ge mere. Mana mungkin kawin teu mere nya? Pasti mere kawin nya. Ya atuh ajaran sok Cik cik sabungkusnya. Eh sigana aya sabungkus da bako. Oh, bako, bako benernya. Berarti berenang. Teh di mana sih tuh teh? Di itu tuh ngarit tuh. Ngarit. Lagi ngarit. Oh, Deh buburunya ya. Eh acara ieu. Cik buru-buru gitu nih. Ah, henteu teh naon nya. Oh nya, dua godotnya. Heeh, kebaca gitu. Ayo, ayo. Ya. Nah, deula nya Buk ya. Eh, cik cik. cik. Ah, yuk. Cik euy. Udut udut. Ieu cenah teh. Mana nya euy si Gabuk teh? Oh, itu nih tuh. Nah, itu euy. Gratis euy. Ah, lumayan. Udah gratis di Ujang Toto. Aduh sugane mere euy. Nya paciuh keur ngarit ya budak euy. Keur amukan kunaon nya? Awas ah si gabung ih anjir teh. Ah nyak toklok lah. Awas si gabung aing tempokeun ih kan. Mun papanggih eta ge. Di kadek eta punukna kan. Bako saeutik deui pasti reueuh rek. Aduh. Ah, rek ah. Gabung gabung sia teh. Tok, maneh kunaon eta amukan yang ti jauhan urang nempo ti ditu teh? Kunaon maneh? Maneh yang nyaho saboy aing kunaon mukanya tadi. Bako aing tinggal saeutik, pah pir dibawa, bensin dibawa, gabung aing. Wah, aing geus nafsu kasih gabung boy aing teh. Rek naon maneh ka dieu deh? Naon itu dia gugus ka uy, uy ngati nyawa naon tinganan. Aing teh ka dieu teh. Rek eta. Minta udud, minta bako, bae tong. Ah, mungkin nganan aing mere di bako, aing mere ku si gabung di paok. Oh, saeutik, saeutik, salinting, salinting. Saeutik eueuh deui pah pira oge. Eta aing si gabung tadi kan sadua anjing cenah wong 10 siki. Dibawa pah pirna teh jeung bensin, yang ngalinting loba, bako tinggal saeutik deui oge. Mendingan cenah cuk si gabung mah cenah dibere ku si Toto Toto mah bager, mata urang kadi ge minta ka maneh ayeuna. Beda asli nama boy emang bager ngan. Tadi mah si gabung mah naon nyokotna kabeh naon si eta si bako naon jeung si pahpir teh tinggal saeutik deui tah. Eueuhan pahpir ge bensin dibawa di da. Tuh eta meureun keur nyeureut oge. Naon asa kukus ka aing ka si gabung atuh yang ka dieu maek minta udud da. Tah ieu aya ge eta salinding deui jeung uing atuh. Mang korekna eueuh nya. Ah, aing percuma aing minta udud ka dieu teh. Heuh, hek bae hayang udud nya. Heuh hayang. Si gabung kalau ka dieu bawa. Copot pahpira jeung bensinna. Kumaha ngolana? Kumaha ngolana kumaha? Heuh, kumaha we sabisa-bisa jung lah. Poin dibere bako. Heeh, bener. Heeh, bawa bensin jeung etana. Ke aing aing edek nyuruh deui babaturan aing, soalna babaturan aing preman. Preman ti mana itu teh? Ti Majalengka. Majalengka. Sejauh nih ka Majalengka. Iya, atuh babaturan urang mah jauh. Oh, jauh tuh, jauh lah. Siap, siap. Oke, bener-bener nya. Oh, dibere lah, kalem lah. Tah maneh ngarit din? Heuh, keur ngarit naon? teh. Nah, naon pake ka parang ngarit teh, pake arit lah. Pan teu bener ieu naon anu etana anu mere etana karung jeung eta jeung arit karena mere parang di jero karung teh teh. Moal balik pokona mah lah. Kajeun teu meunang ge jungkut da merena parang ieu mah. Kade ulah poho sia kade deui. Heeh, toh, oke ku aing dibejakeun nya cek maneh teh teh. Heeh, oke ku aing dibawa si gabol di kade kadieuna. Heeh. Ulah poho eta sih bako. Heeh. Nah, mana euy nih ngasih gabung bak ieu euy. Oh, ieu adina ieu. Jang. Ngobrol cek maneh teu? Kemana aya? Enak. Oh, kodok. Kodok di mana itu? Mana ya? Ruangan meureun. Ruangan. Ruangan mana mana nih itu nih tuh. Nyarain. Oh, meh keur naon di dieu? Ah, suci. Oh, ayo tuh naonnya. Dua we. Malah. Ah, biasa itu dengan gua kodok. Oh. Nah, itu salah satu ini. Kodok, ya Allah, karena mau caduk nih. Ya usaha itu. Tuh, eta caduk bisa duit ah. Balik ah aing. Ya, makasih. Wah. Eh, tes mana maneh? Hah? Tes mana? Hah? Tes mana? Jangan maneh aing teh. Ya, naon naon uing? Ieu aing aya bisnis ieu, bisnis si Toto. Bisnis naon tah? Pang neangkeun si Gabug, bawa si Gabug teh keur aya eta cenah. Aya naon? Keur viral si Gabug teh di mata si Toto teh. Wah, Heuh, madog wudu cenah bagoy sabungkus. Anu balik gitu. Aslina deka. Ayeuna Wah, atuh aing kitu. Ayeuna misi manehnya pang neangkeun si Gabug. Heeh. Bawa ke urang, Heeh. urang bawa ke si Toto. Heeh. Urang sidang. Nah, ayolah, ayo, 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 bener teu? Bener, kayak ku aing dibere eta. Bere naon tah? Cimori yogurt. Anjir. Atau Kinder Joy. Ah, mos kan gitu mah. Yang naon atuh bae teh? Heueuh ge kalem Bang Udud mah jung teh ka bah itu. Oh, siap-siap atuh. Laju. Ulah poho nya. Awas ya. Heeh, tenang kalem. Ya. Mana si Abuk lain? Nya aya naon nya itu peryogi naon nya itu. Punten. Eh, sah. Ieu teh di sita. Kita pangneangankeun si Gabung cenah teh si Sabuy teh. Heeh, terus aya naon ieu teh? Dah, dah Sabuy teh tah ka ditu cenah. Aya peryogi naon nya? Teuing tah, teu apa? Asa tur masa boga salah gitu abdi mah. Ah, teuing teh apal dah tadi teh titah si Sabuy. Aya naon nya? Da teu apal kitu. Ah, ari nya mah aya salah meureun ka si Sabuy mah tah dititah ka ditu oge. Naon deh ka asa tur masa boga salah. Aya oge si Sabuy boga hutang ka aing can dibayar-bayar. Ah, teuing masalah hutang mah mending ayeuna mah maneh ngilu ka aing ayo. Ayo ayo ayo. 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 Jang, eta bae sakola teu? Henteu. Nah, kitu sakola atuh sok aneh teh geunan. Beureum maneh namun teu sakola mah teu boga cita-cita. Terus amang rek nanya ayeuna, cita-cita maneh naon? Kolot emang loba duit. Jadi kolot. Heeh. Dia yang loba duit. Heeh. Eh, bener ya, halus, halus. Emang mikir maneh kolot teh loba duit gitu nya? Heeh. Meh minta jajan. Heeh. Meh mere jajan. Oh, bener, bener. Tuh, lanceuk maneh nyian tah. Terus datang nih mau si gabungnya. Ah, buru lah, buru lah. Eh, maneh maling deh ya. Nah, naon deui ka aing nu maling? Oh no. Oh iya tuh si Sabuy. Maling cenah maneh. Naon teh Buy maksudna Buy, naon ieu Buy? Ah, apa bacot dengan gabung sia manehnya, maneh geus maling udud ya ti si Toto ngaku sia. Ah, sia sok fitnah ka aing Sabuy sia teh. Aing teu nyaho naon, aing tuding maling itu naon ieu teh. Bener urang mah gabung di didak ku si Toto, tidak mau maneh ka itu. Buru aya ngilu jeung urang lah. Kalau banyak alasan jeung maneh teh. Oh, setengah ada gabung mah loba alasan lah. Naon teh Buy, maksudna Buy teh Buy, kan nyawa kieu deh kan nyawa preman ka aing Buy. Buru ngaku siapa? Loh, loba alasan. Lain gitu Buy, dek kena dengan carita aing Buy, dek kena, dek kena. Ah, loba alasan sia mah hayu ngilu jeung aing tah. Aing mau preman ieu buru, satu sieun ku preman aing ah buru hayu ngilu jeung aing dina. Eh, tempokeun si awan. Ayo bawa eta kerem, kerem bawa. Ah, buru lah, ayo ngilu ngilu ngilu. Aing aduh jadi kieu. Ah, aing euy. Kumaha aing nasib aing. Gancang, gancang, gancang. Aduh, aing aduh. Ah, aing aduh ieu capek masalah gede ieu mah euy. Buru, buru. Naon ieu maksudna naon? Naon ieu? Si Toto. Nah, to sesuai cek maneh bahwa si gabung heurepan maneh. Nah, ieu Ieu urang jeung preman urang. Ieu naon maksudna? Ieu naon maksudna ieu? Ah, loba gandeng Naon ieu kieu maksudna? mah di si Toto. Ayo ayo ke bawah ka dibawa ka dibawa ka dibawa ka dibawa. Buru gancang. Nah, to ieu si gabung ge nu mau kudut maneh ya kan? Nu 10 si teh linting, nya sadua teh ieu sok buru. Eh tuh gubakeun terserah ku maneh mah sok buru lah. Lah, gabung sia teh. Mana pahpir aing jeung korek sia? Dieukeun eta pahpir jeung korek aing eueuh eta keur udud. Oh, jadi kitu sia teh nya? Korek ongkoh di gubuk, papir ongkoh. Aduh, nya balik sia mah bung. Cik atuh euy. Ari bentak-bentak teh ulah sok meakeun kitu euy. Heueuh kitu Buy, si eta mah puak fokus terang ngotak da. Kenapa digubakeun nih, Kram? Ah, kumaha dinya we malah. Ah, kau jangan Toto tuh, to ieu bade digubakeun mah gabung ah. Eh, kumaha nya euy. Ah, eta we tah punukna ketrok ku parang coba. Oh, gitu tuh. Siap atuh mana di parangna. Nah, saya diketrok kata Kela, kela kela, kela, jelas. Wih, bisa ngajelaskeun, jelaskeun. Ayeuna dengekeun lah, dengekeun heula, dengekeun. Eh, sok atuh ku aing diberi kesempatan sok buru naon. Kela dengekeun lah, uing dengekeun heula, da pokona mah. Asa carita teh kieu tadi teh. Isuk-isuk teh dek teh eta menta eta menta bako. Ngan si teh ulah cenah wayahna da imah bakal beakeun. Ah kapaksa we ku aing ah. Linting sing loba dipok. Asa kurang percaya deh ka euy. Ah kajen teu percaya deh ka. Eta mah yakin deh ka bener deh ka. Ah, bohong sia si gabung mah. Sia dieukeun Buy, parang aing. Sia nu bacok deui ku aing hah. Si teteh ngomong gitu teteh ha? Bener teteh? Heuh bener tadi teh kitu teteh. Tapi teh si Toto gini asa nyerang Heuh ka maneh koret henteu kitu we intina mah. Oh, jelas kena koret tadi amukan teh basa panggih jeung maneh. Koret sih emang teu mere. Aing cuman dititah eta mawa maneh ka dieu sih. Oh, nya berarti lain kasangan di uing di si Toto. Naon sia gabung sia fitnah koret ka aing geus geus pirang bara ku aing tadi dibere karama dog. Bener maneh ngomong gitu nya. Heuh bener tah. Dikumakeun atuh aing geus ngomong kieu. Nah, teuing dah. Tuh, ada asa kurang yakin di dinya euy. Si Gabuk asa ngomong bener ya ga euy. Tadi tadi geus kenyataanna kitu tah. Bener Kumaha sih, tah? bener. Ok aing ah. Kumaha tuh tuh geus kieu aing asa berpihak ka si Gabuk gitu euy. Maraneh rek eta lin rek pihak ka si Gabuk lin. Heueuh da maneh mah koret pada fakta bu nya tadi. Heuh, sih bener. Tuh. Tuh rom geus kieu. Ah tinggal kumaha sia we lah aing mah ah. Balik wae teh Kram. Heueuh ah. Heuh gaya tuh juga tuh. Oh tuh nya. Tah kumaha ieu kumaha sok aing aturanana sok. Berarti si Toto salahnya. Salah eta tadi Berarti maneh ge. bener. Heeh. Oh, sia teh buy aing mihak ka si Gabuk teh ha? Euy, soalna dinya asa merasa salah deh euy si Gabuk bener euy. Jadi kieu ieu. Soalna emang sih tadi aing minta duit kuat ulah sih mah. Akal aing mere bako ka si Eh, pan Gabuk. geus kabuktian koret di jaba koret lain fitnah di koret tadi ge bunya geus kabuktian gitu nya. Tadi teh aing teh geus dibere. Atuh Aing geus Gitu mah. indit ka kara, cai. balik aing gitu mah. Nyebut korek. Balik aing ah. Aing balik ka dieu teh. Lieur aing mah bade maraneh teh geus aing nya ka si Gabuk aing nya maneh mah sembung deh ka. Tadi teh mere Ada ka bako ada ka soalnya teh balik di ka. Sisi wae maneh mah. Aing teh mere teh. Pan di badong ieu na papir aku sih ieu. Geus mah tuh lieur aing lieur. Jeung we maraneh aradukeun. Jung balik balik. Heuh pan geus kabuktian maneh koret. Aing tadi ku aing geus dibere ieu. Geus jauh kan? Heeh, jauh can euy. Geus jauh. Alus acting maneh euy. Aing sebenarnya mun kapentaan kudu bisi kudu sabuy deh. Tadi kan aing. Sabaraha itu kurang dirinya tadinya. Eh, anjir pokokna mah ceban di tahun kamari can dibayar. Asli deh ka. Itu deh mangogahkeun si eta teh. Wah, geulis deui lah atuh. Ngabako deui lah ya.